Caah belukar limpasna Walungan Citarum ngeum deui paimahan warga di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung. Poe Senen isuk-isuk caah anu ngeum imah warga niti hiji satengah tepi ka 2 meter. Kukituna kagiatan sapopoe warga jadi gejed. Liantik itu warga ge kapaksa numpak delman jeung parahu minangka alat transportasi kaluar asup paimahan. Hujan gede anu ngecrek di Bandung tebeh kidul tisaprak poe Minggu paso sore ngalantarankeun Walungan Citarum limpas deui ka paimahan warga di sabuderenana. Poe Senen isuk-isuk mang ratus-ratus imah warga di lelewak Andir sarta Bale Endah Kabupaten Bandung kakeum caah anu niti hiji satengah meter tepi ka 2 meter. Cik salah seorang warga cai mimiti ngeum paimahan warga poe Minggu peuting nalika ngong azan isya. Kukituna kagiatan warga jadi gejen. Genep puluh, semeter setengah. Berapa meter? Bami di rumah mah kan tos di saeurnya. Aya nu saya salutut. Bami di atas pinggang pentun semeteran, semeter setengah. Bami di jalan mah semeter 70, semeter 60. Jam berapa ibu naiknya pak? Kira-kira jam 7 lah, habis pulang dari masjid, ya, ternyata di rumah itu udah tinggi air ya, hampir 1 meter. Warga miharep caah sagancangna saat, sangkan kegiatan anak sapepoe bisa sabihara sabihari deui. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.